mataknya kaicu-icu ma amanat sakali deui anu teu apaleun mah pasti ka emak gitu nya dimaklum ku emak ge ayeuna model neng gitu nya pokokna keur mah meureun refleks neng teh sagala dia ieu keur hampura kajeung komo bisa aya ucapan emak dengekeun emak minta saran ti kalian ti icu-icu emak bisi emak kacaletot bisi aya omongan anu emak anu teu pantes sok komen ka emak minta saran emak ti icu-icu emak kabehnya minta saran emak entong era-era entong cieun-cieun langsung mah ulah kieu gitu nya emak minta saran ka icu-icu emak ka kabeh daripada emak cilaka lamun aranjeun nyaah ka emak gitu sok beres saran emak minta saran ke kalian bisa aya ucapan emak anu teu pantes lah diucapkeun da mama kieu pan jeleumana hese sok emak minta saran ka incu-incu emaknya komen we ka emak mah ulah kitu mak gitu nya sok ditarima ku mah demi Allah gitu mama mah bener-bener mama terbuka hati mama sok bener-bener bahagia mama lamun kalian mere saran ka emak gitu justru berarti kalian teh nyaah ka emak matak mere saran ka emak ditarima ke emak oh, bisa teh naon atuh maneh teh oh kabisa teh ngajar misen belajar oh ternyata diajar da ieu mah lain ngaji barang badag mun ngaji aing pasti dareglog teu bisa aing mah lain dareglog deui gitu lamun kita babaluk aing bisa gitu jangan lupa sobrek channel Dadang PX. aing mah mulikeun nanaon geura sok kumahaan pagawean kieu bea mulikeun oge aing coba dibagi dua parena meureunna jeung boga pare dieu we jang aing mah nah oge matak kira tingali ijo-ijo mah sok ngadigit tina ieu komenan ayeuna mah sok perhatikeun kumaneh lamun emak boga mah moal mungkin kieu. Waduh, eta mah omongan si Neng kamari geuning kitu nya. Nu ngadenge eta mah kudu bengkel we si Neng mah eta mah. Tong diidenge teh ngijuk mah. Aya teh saking kuhayang. Saking kuhayang eta teh mang ieu mang naon pangnyieunkeun imah ka Inung. Padahal Inung mah da geus kieu mah jadi pangnyieunkeun ge ku aing mah di kada mah di eusian da. Naon sababna da aing mah geus nyaman di saung. Tembae di dieu. Tong pikir loba pikiran gitu dia tak tong didengehnya ku ibu mah kabeh da mama nyaman kieu lamun anak emah heueuh barogaeun 5 kilo teh tah kilo imah teh meureunang kilo jelema si abang si Arindin budak bajit terus murid Neng emah mah ieu imah emah mah bisa percaya ka darieu pisakeun naon? Di batu meureun. Isi yeyen kan ka dieu deui. Dina mantuan teh. Kan bae beda anu mararana udah. Bobolokot ge ayahna we. Kuat mati mungkin saja kumahakeun garana ini acet mesinna teh naon kieu teh mau guling kekuatan parek ngakak kieu di dieu tapi itu we ayeuna mah beda deui kana lalaki jadi kagak awewe nek dibuatin masalah anak jajan pan beurana yang buru-buru dibagi dua akan meureun hasilna emak moekeun kadua jajan moekeun oh gom caling mah meureunna digiring kita icu-icu aing bisi daratan deui pan ege paraban kunaon ku aing menyak puhuut
Heeh. Pantarunya meureunnan. Kempok, kempok, kerja keras baru datu. Kempok yo. Abah. Anak aing kerja Lawan. keras, abah ge kempok. Itu demi naon? Matak lamun aya nu kitu kieu ku maneh taringangan ku omongan maneh. Lamun aya nu komen teu pararugu. Heuh nya akak mah gitu. Aing ge tempok kumararan ikut mah sakit teh dareg deg pan awak aing keur geus kolot meureun aing teh. Kata mah capek. Ngeleper. Teh sarapan ulun. Sarapan mah da aing mah tara sarapan. Ini tutup kopi hiji dia. Roti Belanda. Sarapan pokoknya. Roti Belanda mah sarapan. Heeh. Mataknya ka incuk-incuk mah amanat sakali deui. Anu teu apaleun mah pasti ka emak gitu nya. Dimaklum ku emak ge. Ayeuna model neng gitu nya. Pokokna keur mah meureun refleks neng teh. Segala dia ieu kan hampura kajung. Komo bisa aya ucapan emak dengekeun emak minta saran ti kalian ti incuk emak. Bisi emak kacaletot, bisi aya omongan anu emak anu teu pantes. Sok komen ka emak minta saran emak ti incuk-incuk emak kabeh nya. Minta saran emak, entong era-era, entong cieun-cieun. Langsung emak ulah kieu gitu nya. Emak minta saran ka incuk-incuk emak ka kabeh daripada emak cilaka. Lamun aranjeun nyaah ka emak gitu. Sok we beres saran emak minta saran ke kalian. Bisa aya ucapan emak anu teu pantes lah diucapkeun. Da mama kieu pan jeleumana hese. Hese Jadi mah spontan langsung hese gitu, Dang. Jadi mama sabeledagna we gitu. Matak ti kamari ge teh cecep palalaure maka di emak mah babeledagan cek icu-icu mah teh nu sejen termasuk Dadang, Ajil gitu tah. Kan bae emak da mama kitu ya termasuk Kang Sule lah nya Kang Hajinya. Ngomong emak kan bae da mama natura da mama hari-hari kitu. Paur Kang Haji cek emak teh ka Ajang Ohang. Kamari teh terus ka Uwa ieu. Wa naon? Ka Wajeklin emak teh ngomong tadi na komenan teh nya ieu teh mun keur konten teh. Terus meureunan ka ieu Wa Anton, wa cek kumaha emak makikeun bae emak cenah. Oh bisi geuning batur ge loba model heueuh. Ayeuna model heueuh gitu sakarunya pan emak teh. Dina ucapan bating mentak emak ge hampura lamun aya ucapan anu teu teh sakali deui emak bisa aya ucapan anu teu pantes. Sok emak minta saran ka incuk-incuk emaknya. Komen we ka emak mah ulah kitu mak gitu nya. Sok ditarima ku emak demi Allah gitu. Emak mah bener-bener emak mah terbuka hati emak mah sok. Bener-bener bahagia emak mah lamun kalian mere saran ka emak gitu. Justru berarti kalian teh nyaah ka emak, matak mere saran ka emak, diterima ke emak. Oh, naon? Entong ieu tong kagok-kagok. Ya, sabab emak mah pan babeledagan dang, Jil. Hese gitu. Mama begin babeledagan teh. 2 kali mana diayaknya, Mak? Heeh. 2 kali. Heeh. Tutun tadi ya. Tah, gitu gitu ya. Tah, gitu tutun heula kan tuh. Kan ieu mah anu kapanang mah milu nya. Tuh. Kok pikeun? Tuh kok ditutung. Carekan mah kabisa. Bisa teh naon atuh maneh teh? Oh kabisa teh Belajar, ini kan belajar. oh nya tadi ajar. Da ieu mah lain ngaji, barang badag. Mun ngaji aing ge pasti dalegdog teu bisa aing mah lain dalegdog deui gitu. Lamun kita babaluk aing bisa gitu. Teh nyiru, aing teh dagang nyiru ya. Nyiru hiji itu teh. Dede, antarkan nyiru ka dieu Jang. Tuh. Nyiru ambil ke sini bawa ke sini. Tuh, ari ngagiongan ieu. Abah ngasok. Waktu engke melak abah mah. Can ieu merenya naon teh? Lamun ieu nyamut nya mah. Heeh. Emang nyamut teh kemesian bener mah. Ayeuna. Waktu nyamut. Pokona mah abah mah aing mah istirahatna ieu. Beres tanur, istirahat. Nah, si tanur teh teh parete 15 poe teh. Duduk di ramet. Nya dikacap di ramet. Diberak. Jongjona geus ngaramet 2 kali cakarak jongjon.
Mus beres ngaberak, mus disemprot. Katarak nungguan. Tapi ka koning, tapi ka panen. Tinggalkeun nya. Ah, kata mah total. Ini nempon cai mah. Hah? Ikan itu bararancang na. Ya kanan ku batu ku hama. Tapi gusti itu nak wae. Dah mau panggil orang ku Allah gitu. Kalau ulang makan nak kurang weh. Allah berkentasan deui. Amin. Deui Allah Allah. Oh, buat kau. Kau pada aku jelema kau. Ganti ku Allah, lipat ganda. Iya, contohnya aku Allah kerasa urang. Kami itu ada harta kurang. Buat kurang yang buat pun. Patara ada alus aja na yun. Karet. Kalau sampai karet ke anggap itu. Kiai mengahajan yang jelema gini ngabagikan kahakanan. Kurang boro. Dia kudu naman teu kieu ngan dieu mesinna rusak. Kan mange menjujem. Sewa lamun boga mah ya Allah mah teh. Ya mah. Untuk mah sewa rusak deui mesin teh. Rusak mesinna ieu teh. Teh ngajang-ngajak kieu da lain. Lain kata kita dikon mesin bereng. Teri-puri teh ngabersiane hungkul. Berhubung dia rusak mereken bae meureun. Coba merendang. Ka aing supaya mani karalawe meureun. Itulah cemeren tahu tinggal nu kamu cemeren cek Allah teh bantuan saredang cemeren tah inung kitu merendang pagil nanon aku kan pagil itu paniate meureun pagil jam dadang teh istirahat ka dieu kan ku aing digawe Teh enggak tuh. anu inung yang tak nya Oh, kena sini nyamuk nih. Yang berak teh mah nya, jadi berak. Yang berak, ya kan. Kalau sekarang itu dia kan berak. Dak aing mah poho kaca poho kanaon dang. Teh. Keur mah loba anak aing mah. Pan. Anak pertama itu di mana-mana itu aing. Kagak aya dang nu ngirim kita. Oh, yang baru gawe madam. Alhamdulillah. Oh, aing geur. Alhamdulillah. Mau tahun anu podini kieuan. Oh, aku kieuan. Sana tanda tangan. Aya teh kudu mang mayarkeun. Balageur ieu aing mah. Datang anu ti Bandung jeung anu ieu ti Teluh Jampang Dararatang jeung anu ti Bandung di Dararatang. Heeh, geus kumpul tuh. Hampura heula emaknya sunya ditinggal heula ku emaknya. Gae. Sobrek dulu